Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Abdi Muhammad Fahri Ramadan ti wawakil kelas 8A bade macakeun sajak anu judulna Sajak Sunda Tandang. Yasana Yayat Handayana. Gerak tabeh goong maneh jalu. Ngaduhan daru jeung sora goong nu lain. Malar batur nyarahun hidup teh geuning teu pireu. Lain mangsana urang ngadarampas heues. Dina wanci kudu nyaring. Lain wayah urang leah. Balap mandeurikeun maneh. Majar teh da lain eleh. Tong katalikung ku tukang mangsa dicangcang ku tambang. Beunang ngaranna sorangan, ese incah ese lengkah. Dicangred ku sarua ulah, akon adiluhur. Gerata begoong maneh jalu. Geus meujeuhna nepak dada. Baheula dicarek soteh. Keur zaman silih eledan. Ayeuna mangsana tandang nu cicing wayahna nyisi. Puah gerak teneung gerak ludeung. Gerak nyora sing pertenteng. Anjeun mah lain bagejit. Jalu tapi jangkrik siap tarung. Sakitu anu kesing kuring dibacakeun. Apunten bila aya kata-kata anu salah. Apunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.